Ada yang datang ke abdi, "Kiai, mohon maaf, saya mau nanya. Saya sebenarnya nggak enak, cuman lamun ditanyakan akidah abdi goyang." Ayo sok mangga. Saya suka lihat itu yang rajin ke masjid, ke musola kayak ustad. Dia berjamaah rajin, tahajud rajin, ngaji iya. Tapi kenapa ya ekonominya lemah? Kadang rokok juga ngikut sama saya. Tiap minggu berobat jalan, tiap minggu dikerokan beureum bae. Malah kadang-kadang minta uang 300 ribu buat nambahin bayar kontrakan. Nah apa ya? Tapi saya lihat teman-teman saya yang tiap malam clubbing, sholat kagak pernah, Jum'ah tara, ke masjid setahun sekali, itu pun lebaran, bukan mau sholat id, nukerin sendal, balik lagi. Mabok, main cewek, judi, tapi ekonominya bagus. Turunnya Pajero, nggak pernah sakit, kehujanan nggak batuk-batuk acan. Ayo, ayo. Sering kan lihat kayak gitu pemandangan? Ustad rajin sholat, rajin berjamaah, ngajinya hebat, prihatin hidupnya. Bu, bu, ya supaya selamat di kubur aja. Maca surat Al-Mulki, Tabarok, mantas sholat is. Jadi jalma nu sok dawam surat Al-Mulki, surat Tabarok, ba'da surat Isya itu selamat tina siksa kub. Lamun kubur selamat, ya di yaumil kiamat lebih selamat. Atau aya deui wiridan Torikot Idrisiyah yang diijazahkan oleh Said Maliki Mekah di Rusaifah. Barang siapa yang baca kalimah ini 4 kali setelah sholat, maka Allah akan jamin jasadnya utuh. Bukan hanya tidak disiksa, jasadnya utuh. Walaupun dikubur bertahun-tahun, digali proyek tol, dia akan utuh jasadnya. Jangankan disiksa oleh malaikat, jangankan digigit ular, rayap, cacing dan sebangsanya tidak akan berani makan dengan jasad ini. Itu kata Sayyid Maliki Rusaifah Mekah yang muridnya jadi ulama-ulama besar di Indonesia. Mana kalimahna? Dengerin bu. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Aghithni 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 sari'an bi'izzatillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa ashrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrarir rabbaniyah wa khuzainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah war rutbatil aliyah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma 'allimna min 'ilmikal makhzun. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamidana min 'ibadikas salihin. Allahumma ij'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina qawla la ilaha. illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'as syahidin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus solihati anna lahum jannat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Para kiai, para asatidz, keluarga besar jamaah Al-Istiqomah, hampura teu disebutan ngarana, insyaallah kabeh di aku guru kula, mudah-mudahan sing sararehat kabehan. Aparatur negara, Bapak Lurah, RT RW jeung reng-renganana, segenap para panitia penyelenggara, berikut masyarakat anu geus pohara ngayakeun ieu acara, mudah-mudahan sodakoh urang sing jadi asbab jeung wasilah urang kabeh salamet dunia salamet akhirat. Puji syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala, sholawat jeung salam mugia salilana dicurahkeun kanggo junjunan alam Kangjeng Nabi besar Muhammad. Hadirin rahimakumullah, zaman ayeuna lamun hate urang teu deket jeung Allah, lieur besar pasak daripada tiang. Unggal poe anak pamajikan kudu dahar kudu jajan, tapi penghasilan teu jelas. Bener teu? Salaki rokona bonte aspro blit, ai pamajikan skincare. Ieu alam emang geus kieu. Dipikir make otak mah geus teu kaharti. Gaji sabulan 2,5 juta, anak 8, tapi ngararising bae unggal poe. Saha ieu nu nanggung jawab? Gusti. KBG jalma mah boga masalah, Bu. Jangan berharap baik-baik saja. Ini dunia bukan surga, Bos. Kamu pikir aku baik-baik saja? Ieu mah lain hideung, kurang caang. Asana 4 tahun ka tukang kula ceramah di dieu. Bari hujan, orang dia ngondang aing deui lain ku resep, murah meureun. Nyawa bae hulu sia lah. Ganeng sia dah doyok. Keheula ulah wae bae. Iya tuh kula mah fleksibel, dibere atuh ditarima, teu dibere mah ngendong aing mah. Ada yang bertanya, "Kiai, saya ini sholat 5 waktu full, malah kadang berjamaah, sedekah subuh, kadang-kadang mah saya ikut santunan, pengajian saya rajin, kok masalah nggak berhenti?" La tastaghrib wuqu'al aqdar ma dumta fi hadhihi dar, li'annaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqu wasfiha wa wajibu na'tiha. Tong kaget, dunia mah emang kitu watekna. Kabeh ge pasangka-sangka. Cik urang itu bunga, orang itu ge hayang doang urang. Apalagi ada istri yang suka banding-bandingkan suami. Hei, jangan pernah bandingkan suami kamu dengan suami yang lainnya. Karena walaupun kita hidup di bumi yang sama tapi dengan takdir yang berbeda. Lalaki ge sarua lain teu hayang mere gede ka pamajikan sakitu ayana. Hei Bu, kami ini laki-laki ibarat tuyul. Yang kerja kami, yang dapat gaji kami, kabeh setor ka pamajikan. Termasuk Haji Asep, doang tuyul. Dua poe aing teu balik. Bebenangan datang ka imah mah dirak-rak beak. Lain betul mikir tolol. Mohon maaf ya Bu, saya mah bahasanya kasar tapi hatinya Hello Kitty. Ingat ya, orang yang mulutnya kasar itu jauh lebih jujur ketimbang orang yang mulutnya halus tapi bermuka dua. Cicing ulah keprok lain manuk. Tuh hadir mah tuh cara bapak-bapak di musola husu tungkul be kueh beak. Dunia mah tempat liar, dunia mah tempat capek, dunia mah tempat lelah. Cenah lamun boga duit mah senang, sarua bae. Nu loba duitna hutangna leuwih loba. Ayo geura tarohan. Lieur. Nu miskin karuhan sarua. Bu, denger ya. Allah itu adil, yang kaya belum tentu bahagia, yang miskin belum tentu susah. Coba nu beunghar. Usum rampok diincer be imahna. Ih, nu miskin mah usum rampok ge happy tibrak erek. Meme sare poho janela panto teu ditutupan, jol be rampok dipangnutupankeun jauh halaeun. Kabeh ge boga masalah. Ngeun lamun jalma deket jeung Allah, masalah sebebar apapun dia akan kasih Allah ketenangan. Masalahnya bukan problem yang besar, hati kita yang terlalu sempit. Bu, abdi mah ya lamun boga masalah tilok di pikiran, anggeus moal. Kunaon sia ngalamun, loba hutang. Hei, hutang mah lain di pikiran, dibayaran. Hei, Bu, kami ini sama-sama. Sarua aing di dieu mah gagah, dihormat, diajeng-ajeng, di imah mah aing eueuh hargaan. Ih. Di dieu mah eueuh nu ngalawan ka aing eueuh. Di imah mah beak aing dicarekanan. Tapi saya selalu diam. Oh, Pak Kiai takut istri. Bukan takut istri, hanya sadar diri diciptakan menjadi laki-laki bukan untuk menyakiti tapi untuk melindungi. Lah tastagribu al akdar. Ulah anehnya. Sanajan tukang salat, sanajan tukang ibadah, sanajan tukang tahajud, moal leupas tina masalah, moal leupas tina problem. Ngeun bedana jalma nu deket ka Allah mah, jalma nu tukang ibadah mah, masalah sebesar apapun serasa tidak ada masalah. Kenapa? Hatinya lebar. Sebab ngayakinkeun ieu teh ujian datangna ti Gusti. Pertanyaannya, kenapa Allah tak berhenti ngasih masalah? Pan sia mah inget ka Allah nak kudu jeung masalah bae. Jadi lamun teu dibere masalah sia mah poho ka Allah. Aya muji mun aya lini. Aya muji mun aya kanyeri. Di mana sia keur senang muji? Allah. Paling ge shopping. Ngemol, ngomel, ngemil. Ayo, emang aya jalma keur bungah muji? Eueuh. Aya teu malam tahun baruan di pantai marhaba? Aya teu? Jalma nu keur senang mah jarang eling ka Allah. Ada nggak pengantin baru malam pertama saking nikmat Allah, Allah? Nggak ada, bro. Ih, parahnya. Ih. Orang itu ingat Allah lamun boga kasedih, boga kanyeri, boga kasusah karak Allah, Allah. Makanya masalah yang Allah berikan bukan Allah jahat, Allah sayang, bukan Allah yang nggak ngerti, tapi masih banyak sikap Allah yang masih gagal kau pahami. Sederhana, urang mah eling ka Allah, nak kudu boga masalah, matakan teureun-eureun masalah supaya eling bae ka Gusti. Gitu. La tastagribu al akdar, ulah aneh, dunia mah piomongeun. Aing mah ge diomongkeun. Aing pas lewat, kadenge ku aing ngomongkeun beuteung aing, takut ya. Wah, aing ge lieur eueuh cangkengan tuh. Dunia mah piomongeun gelis-gelis torek. Naon eta wae wae. Sok, mohon maaf, kita buka masalah pada malam hari ini. Biar kita dekat dengan Allah. Amin. Hadirin rahimakumullah yang berbahagia, mohon maaf. Sok aya nu nanya ka abdi. Maaf ya, Bu. Geus ieu mah lain ceramah, anggap bae ngadengekeun nu kasurupan. Kan biasa kalau mau balik kan aksesorisnya ada kan? Pakai sorban kan? Pakai udang kan? Saya mah tuh kosongan. Pan ieu mah lain banget ulama banget kieu mah. Banget ulama mah mancung putih. Ya banget parkiran Alfa wa. Keur penting ge aing ceramah di Tangerang. Panitia nyusul, baras datang, sugan aing masa salaman, nanya, kiai lain. Ih, tolol cek aing sia. Ya nu salah lain panitia, banget aing kurang memadai. Pamajikan wae ge sok ngomong, ya kalau ceramah kayak orang-orang ge, pakai udang biar pantas. Atuh banget kieu make udang atau doang hileud jengkeh ke aing. Sudahlah seadanya lah. Ya. Di kamari ieu geus ngawean bae doyok. Jangan lupa tanggal 14, aing geus sarua tanggal 14 mah Sabtu cek aing. Kiai datang tuh datang aing ge butuh. Mohon maaf Pak, kita bicara realita ya. Kiai, saya menemukan sebuah tema. Perbaiki sholatmu, maka Allah akan permudah urusanmu. Ada kan tema kayak gitu? Tapi nggak bim salabim bro. Nggak seenak yang kamu pikirkan men. Sok aya lah Pak Haji cenah ongko perbaiki sholatmu permudah urusanmu. Da aing dagang bari sholat bae oh nu meuli. Ada yang datang ke abdi, Kiai mohon maaf saya mau nanya. Saya sebenarnya nggak enak, cuman lamun ditanyakan akidah abdi goyang. Ayo sok mangga. Saya suka lihat itu yang rajin ke masjid, ke musola kayak ustad. Dia berjamaah rajin, tahajud rajin, ngaji iya. Tapi kenapa ya ekonominya lemah? Kadang rokok juga ngikut sama saya. Kendaraannya bukan Mercy apa? Supra bari geus ngebul. Jika jam hoe eureun bebitu. Tiap minggu berobat jalan. Tiap minggu dikerokan beureum bae. Malah kadang-kadang minta uang 300.000 buat nambahin bayar kontrakan. Nah apa ya? Tapi saya lihat teman-teman saya yang tiap malam kelabing, sholat kagak pernah, Jum'ah tara, ke masjid setahun sekali, itu pun lebaran, bukan mau sholat id, nukerin sendal, balik lagi. Mabok, main cewek, judi, tapi ekonominya bagus. Turunnya Pajero. Gak pernah sakit, kehujanan, gak batuk-batuk acan. Hai gak jawab si Fir'aun, hai gak. Aing mah lain Fir'aun, aing inget kana embe nu leungit jangota doang sia. Hayo, hayo. Sering kan lihat kayak gitu pemandangan? Ustad rajin sholat, rajin berjamaah, ngajinya hebat. Prihatin hidupnya. Prihatin, udah kurus. Hampura bu, aing ngelintu ge ayeuna, baheula mah soro bae. Anyar rumah tangga mah boro-boro aing aing nu ngondang ka dieu. Tatangga salamatan aing nawarkeun diri hayang pake MC teu dipake, tolol mana keur butuh. Banting setir aing jadi tukang jampe. Aing nu datang urang babelan, minta cai anakna gering, pas diinumkeun 3 poe paeh. Tuh yang serikeun tolol. Bu, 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 lain menang duit dibawakan polisi. Pak Haji saya kesini minta air biar anak tidak sakitan. Kenapa mati? Kan cikula ibu minta nage ulah sakit-sakitan. Eta dikabul geus paeh mah moal sakit-sakitan. Matakan enak mah bu, lamun aya tamu teh tara dipaelu lieur kana hulu. Tadi ge aya tatangga, kumaha nya Pak Haji warung supaya rame, belum warungna. Jika nanya, nempok kiai susah teh seneng jika nanya. Hayo geura jawab. Yang suka berjamaah, yang rajin ibadah, kenapa ekonominya lemah, badannya sakit-sakitan? Sementara di seberang sana, orang yang gak pernah sholat, gak pernah Jumat, KTP doang Islam seumur hidup, kenapa hidupnya baik? Kata brakeh teu pateuh-pateuh acan, kahujanan teu batuk-batuk acan. Why? Why? Punten ya, kalau orang awam bisa-bisa ngomong kieu, geus lah nu salat bae geus susah, kagok ulah salat. Bener gak? Hati-hati bro, ini mesti dijawab. Terus dengekeun. Hujan. Ulah nyingsieunan aing sia. Waduh. Iya tuh kenteng, hujan mah urusan Allah. Allah hayang hujan dicara moal beunang. Anak sia ge bebeja hayang ngising dicara nyabok. Ingat ya bro, hujan tak pernah menghalangi, dia hanya sebatas membasahi. Lebih baik terjebak hujan di saat berjuang daripada terjebak rasa sayang namun akhirnya ditinggalkan. Urang mah makhluk Allah, kumaha Allah bae geus. Nu penting mah dosa urang dihampura ku Allah. Urang salamet dunia, salamet akhirat. Orang yang ngaji derajatnya akan ditinggikan oleh Allah. Walaupun secara materi lemah, dia akan punya kekuatan batin. Insya geus sarua bae Bu. Syukuri apa yang ada. Dahar jeung daging sapi, alhamdulillah. Dahar jeung tarasi, alhamdulillah. Jajeng goreng sapi ge sarua bae jeung nu tarasi, kaluarna mah koneng. Kecuali ngakan genjer, heuh asup hejo kaluar hejo. Guys, makana ayeuna mah kupingkeun. Sok, kenapa ini bisa terjadi? Yang ahli sholat seakan-akan hidupnya repot ekonominya, tapi yang ahli maksiat seakan-akan gampang, hoki, nggak pernah sial. Dengerin, kita jawab bareng-bareng. Siap? Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini membuahkan ilmu yang bermanfaat. Mohon maaf Kiai, bagi penceramah itu sebuah dilema. Ngaji bae, ibu-ibu na bararaeun. Oh menang-menang jauh-jauh, Kiai na teu jelas. Tuh teu rame cenah ge. Kiai na seserian wae, teu puguh ngaji, mubazir. Da ieu mah lain tempat lawak. Ceramah itu bukan tentang merangkai kata, tapi bagaimana bicara mendapat chemistry-nya, bos. Kita siasati kumaha carana ieu jamaah resepeun kana ngaji, hasil ilmu manfaat. Masyarakat sekarang udah pada pinter, masyarakat gak butuh dongeng kancil, masyarakat butuh ilmu, betul? Mohon maaf Bu, kita jawab bareng-bareng. Innama ja'ala ad-daral akhirata mahallan li jazai ibadihil mu'minin, lianna hadhihi ad-dara la tasa'u ma yuridu an yu'tiyahum, wa lianna Allaha ajalla aqdarahum an ayyujaziyahum fi darin la baqa'a laha. Berat punya. Ih, mending keneh beuteung offset daripada huntu offset. Tadi ge pas turun Bitung, aya ibu-ibu mamarahan nyepakan motorna. Giginya maju, offset. Motorna mah hirup, tapi teu lempang ta motor, mamarahan. Bu, nggak usah marah, mana mungkin motornya maju, giginya juga kagak masuk. Sing sehatan ya bunya. Salaki mere duit, alhamdulillah teu mere atuh disabaran. Oh. Ih, aya makhluk nu kieu nya. Ieu kaur bae ya Allah nyeun nu kieu nya. Jangan ya, Dek. Sepertinya aura second. Kuluk kuluk. Geus ganeng lah. Sok, Bu, ngaji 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 ngaji. Nya, hampura kakabehan nya. Urang mah ngaji bae, ulah eureun ngaji. Pokona mah ngaji mah rek torek tah teu kadenge. Nyaho torek? Heuh, diajak cacahan, ha ha. Ditanya teh teu nyambung, "Dek, dek, tukang baksonya itu bukan?" Bukannya masalah buukan jeung botak nama. Da tadi mah make helm. Guys, dengerin, dengerin. Kami saja yang tiap hari ngaji dengan santri, banyak lupanya, Pak. Jangankan kita yang bukan siapa-siapa, selevel Imam Syafi'i, syakautu ila waqi' su'a hifzi fa arsyadani bitarkil ma'asi fa akhbarani bi annal ilma nurun wan nuru la yuhda li'asin. Imam Syafi'i pernah curhat, aku dulu nyantren di guru saya namanya Imam Waqi'. Saya pernah ada di fase repot. Su'a hifzi, ngapalkeun hese asup, geus asup nu heula budal. Pagawean saha eta? Pagawean urang. Sakitu Imam Syafi'i 7 tahun sudah hafal Quran. 30 juz, urang mah 30 juz henteu, juz 30 henteu. Alam taro nyasar kan alam nasroh. Ditanya surat apa Pak Ustad? Surat dua alam, horeng alam taro jeung alam nasroh. Jangankan orang awam, selevel ustad kalau lagi ngaji salah ya salah. Kemarin Ramadan tahun kemarin ada ustadzah baru, sengaja kami panggil buat ngimamin teraweh ibu-ibu. Pas sujud kentut. Tapi terus bae salatna, duka era, duka teu karasa. Pas beres salat ditanya ku jamaah, "Ibu tadi hitut." Batal eta wudu, batal salat, kunaon teu eureun? Ngamuk, tahu apa kamu? Saya ustadzah. Batal wudu mah aya 5, aing mah hitut ge karak hiji opat deui. Makanya ngaji biar yang lupa ingat kembali. Paham? Saya juga sarua, Bu. Nya keur salah masalah kiai ge. Mang kiai kudu bener bae. Nya keur salah masalah. Tadi bae ge abdi rek lempang jujur, Kang. Nek lempang di hareupeun gerbang imah, nabrak ucing paeh. Diudag ku pamajikan, ah ulah jadi, bisi sial. Kunaon kitu? Atuh eta nabrak ucing paeh, nu sial mah ucing paeh katabrak wae geus kae. Geus ulah teu jelas hirup mah. Eta tah gara-gara ngajuru teu diadanan komat doang gitu tah. Dengerin Bu, kita jawab ya. Pengamatan masyarakat seakan-akan yang rajin sholat, ekonominya lemah, badannya sakit-sakitan. Yang ahli maksiat, sholat kagak, Jumat apalagi, kok ekonominya baik-baik aja, badannya strong, nggak pernah sakit, salah sebagai can pernah. Why? Jawabannya nih, innama ja'ala daral akhirata. Tapi jujur, pernah tuh melihat pemandangan seperti itu? Pernah kan? Oh sering. Atulah kerang-kerang, bro. Ya second kunci 2 apa kunci 3 ya? Allahu Akbar. Guys, nu penting mah sararehatnya bunya. Hampura ieu mah kulama kan kiai kampung. Jadi bahasana kos kieu ye balagadogdag. Hampura bunya. Bahasa Indonesia na belepotan. Ya, biasa bahasa Sunda pan. Kurang pakai bahasa Indonesia. Bisi di kurang kajarta gitu. Makana bahasana dicampur ae ku aing ieu. Sebenarnya mah teu bisa. Guys, mudah-mudahan ngarti punya. Ngarti? Kamari noong dulur ke Bekasi ditanya, "Sama siapa kamu ke sini?" Apa aing mikiran heula. Cik aing mun duaan berdua, sedengkeun aing sorangan, bersatu cik aing. Oh, jawabannya ya. Innama ja'ala ad-daral akhirata mahallan li jazaa'i ibadihil mu'minin. Allah. Nu geus kolot mah eueuh huntuan. Iya iya. Lianna hadhihi ad-dar la tasa'u ma yuridu an yu'tiyahum wa lianna Allah ajalla aqdarahum an an yujaziyahum fi darin la baqa'a laha. Pahala ganjaran untuk ahli ibadah moal dibikeun di dunia ku Allah, dipending. Balikan deui, balikan deui. Pahala untuk yang ibadah moal dibikeun di dun. Di mana dibikeunna? Engke di akhirat. Jadi ulah ngomong kieu, salat ongkoh kere. Kamu tuh nggak nyambung. Ngaitkeun salat jeung duit teu nyambung. Salat bae ongkoh balangsak teu nyambung sia ngomongna. Mun tah kieu ngomongna, sia mah usaha beurang peuting, susah bae tah nyambung. Nyambung ge. Doang aya tamu ka abdi ibu-ibu, doakeun Pak Kiainya, anak abdi sing jadi kiai atuh amin cik ulah. Haju ayeuna di mana? Geus 3 tahun gawe di pabrik cingluh. Ih, bloon kan? Balikan deui. Pahala ganjaran ibadah ku Allah moal dibikeun di dunia. Balikan deui. Ganjaran pikeun tukang ibadah moal dibikeun di dun pending. Di mana dibikeunna? Engke di akhirat. Jadi deposit sito. Jadi ulah ngomong salat bae ongkoh balangsak, salah bos. Tidak ada sangkut paut urusan salat jeung duit. Karena urusan harta mah dibikeunna ka saha bae. Rek nu salat, rek nu tilok salat, rek Islam, rek kafir, malah loba nu beunghar kafir. Bener teu? Kabeh boga encek. Boga orai salapan. Kan naga orai meureun. Bener teu, Bu? Enggeus lah, eta geus kos kitu, enggeus, enggeus. Wajar beunghar, itu mah ngadoana ge diajulan kitu. Geus ulah wae bae. Bu, Bu. Di mana dibikeunna? Engke di ai akhirat nu mana? Batesna. Akhirat nu mana? Oh Bitung. Sekalian ke Manis. Masya Allah aing he, aing di lembur mah aing ustad aja ieu. Di dieu mah aing pake cocoan ku ibu-ibu. Gusti aing ye. Kayak lah ieu nu hadir jelema kabeh apa lain sih ieu. Bundo. Bu, akhirat eta lain Bitung. Parah jelema nya. Maksudnya teka pikiran gitu aya banget kos kieu. Innal qabra awwalu manazilil akhirah. Fa in naja minhu fama ba'dahu aisaru minhu wa in lam yanju minhu fama ba'dahu asaddu minhu. Alam akhirat eta lain Bitung. Alam akhirat eta mulaina ti alam kub. Tah, jadi lamun ibu asup ke alam kubur, eta berarti geus asup alam akhir. Nah, mulai dari sini nanti pahala kerasa. Anu ibadahna bagus, moal ditanya, walaupun ditanya di jero kubur, man robuka dan lain sebagainya, bakal bisa ngajawab. Lamun tebi ahli ibadah, lain ahli ibadah, teu ditarima pahalana, engke ditanyaan ku malaikat Munkar Nakir man robuka, teu bisa ngajawab. Di dieu mah lain nu pinter ngaji nu bisa ngajawab, nu amalna bag. Fa inna jaminhu, lamun di alam kubur jalmana aman teu disiksa, fama ba'dahu aisaru minhu. Nanti setelah kiamat di padang mahsyar, hisaban amal, mizan, jembatan sirot, dia akan selamat, moal diasupkeun ka neraka. Tapi sabalikna, wa in lam yanju minhu, lamun di alam kuburna beak ku malaikat pake cocoan. Teu bisa ngajawab, tok-tok. Digencet jatilok salat. Maka setelah kiamat, fama ba'dahu asaddu minhu, nanti di yaumil mahsyar lebih berat siksaannya, bakal asup ke neraka. Jadi alam kubur itu tolak ukur selamat nanti di yaumil kiamat. Makanya ayo kita selamatkan alam kubur. Lamun hayang salamet di jero kubur embung disiksa, ye loba tarekahna. Hiji, Nu maot malam Jum'ah atawa poe Jum'ah eta mah umina min azabil qabri, pasti disalametkeun tina siksa kub. Lamun di jero kubur aman, maka nanti di yaumil mahsyar lebih aman. Pan hese bos eueuh wiridanana. Emang bisa mesen? Malaikat kalau mau ngambil malam Jumat ya. Nggak bisa kan? Nah abdi kitu nyaho. Nyaho abdi heula nu maot, nyaho ibu heula nu maot. Mending ibu heula apa mending kiai heula? Ih, parahnya. Ih, aya makhluk kos kieu nya. Kayak ieu sabenerna ieu jalma kabeh apa lain sih? Kuat mun kiai heula nu paeh. Ayeuna lamun kiai paeh, eueuh ustad hiji-hiji acan, nek kumaha ibu? Kayak lamun aya nu paeh deui, nek kumaha mandiana rek disetim. Ih, teu jelas. Bu, kakarak di dia aing didoakeun paeh. Ih. Geus lah kumaha ibu bae, da aing mah mah ieu paeh los. Bu, Bu, ya supaya selamat di kubur aja. Maca surat Al-Mulki tabarok mantas salat is. Jadi jalma nu sok dawam surat Al-Mulki, surat tabarok ba'da surat Isya itu selamat tina siksa kub. Lamun kubur selamat, ya di yaumil kiamat lebih selamat. Atawa aya deui wiridan Torikot Idrisiyah yang diijazahkan oleh Said Maliki Mekah di Rusaifah. Barang siapa yang baca kalimah ini 4 kali setelah sholat, maka Allah akan jamin jasadnya utuh. Bukan hanya tidak disiksa, jasadnya utuh walaupun dikubur bertahun-tahun, digali proyek tol, dia akan utuh jasadnya. Jangankan disiksa oleh malaikat, jangankan digigit ular, rayap, cacing dan sebangsanya tidak akan berani makan dengan jasad ini. Itu kata Sayyid Maliki Rusaifah Mekah yang muridnya jadi ulama-ulama besar di Indonesia. Mana kalimahna? Dengerin Bu. Sok, ditulis atau direkam. Urang kudu rumasa. Loba dosa ibadah tara. Ngomongkeun batur paling doyan. Istighfar tara. Ari ngomong embung ka neraka, berarti kudu boga kenalan orang dalam, Bos. Dengerin ya, ini wirid, ibu catat atau rekam. Barang siapa yang baca wirid ini 4 kali setelah sholat 5 waktu, maka ketika wafat Allah jamin jasadnya utuh. Walaupun sudah terkubur beberapa puluh tahun. Jangankan disiksa di alam kubur, rayap cacing gak bakal berani nyentuh. Turutannya, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Sok ajaztukum wa ajaztukunna, saya ijazahkan. Dibaca 4 balik setelah sholat. Serepot-repotnya kita, sesibuk-sibuknya kita, tolong sempetin baca. Kan tanggal poe mah kalender, bos. Bener tuh. Ayeuna ibu boga anak, boga suami yang sayang sama ibu. Ibu paeh mah moal daekeun ilu dikubur. Tah. Bener tuh. Nggak ada yang bisa nolong, Bu, kecuali amal kita, bener? Jeung anu watir ngiriman ganjaran ka urang. Kadang-kadang boro-boro urang paeh lain mah ditahlilkeun, lain mah disodakohan, kadang-kadang parebut warisan. Nya? Kadang-kadang mah ku bapak kolot nah geus diwakafkeun tanah ka musola, ku anak incuna digugat jamahal. Ih, panyakit sia ieu. Moal jamuga hirupna ge nu kitu mah, geringan be. Kayak geus beak pakaianna paeh biasa ada nu kitu mah. Sok dengerin. Makanya kita ini kan banyak dosa, ibadah belang betong. Nanti Allah tolong. Pak Kiai, pada eta mah tukang mabok, tukang zina. Enak amat ya baca itu. Nggak disiksa. Semuanya berproses, bos. Engke sanajan jalmana badung, tukang jinah, tukang mabok, tukang judi, setelah dia dawam baca itu tiap habis sholat, nanti Allah kasih hidayah orangnya sehingga menuju wafat dia ada dalam taubat. Paham tuh? Kan loba nu protes, enak ya kalau punya bacaan ini, kayak punya ilmu boboiboy. Gak sholat, gak Jumat, ujung-ujung gak disiksa, enak amat ya. Ya udah nggak sholat, nggak usah sholat aja, baca aja itu. Heh, semuanya berproses, bos. Kamu pikir aku dilahirin langsung segede ini? Maing longsor meren. Entahlah aing leutik heula. Paham ya? Misalnya ada yang protes, kata kiai orang yang baca ini tiap habis sholat nanti jasadnya utuh, boro-boro disiksa cacing nggak berani makan. Enak amat dia ya, nggak sholat, nggak ibadah. Udah aja kita nggak usah sholat bareng-bareng, bacaan aja. Atau enggak begitu, bos. Semua juga berproses. Nanti berkahnya wirid ini, orang yang tadinya bandel, orang yang tadinya biadab, sebelum wafat Allah akan kasih kesempatan tobat. Dengan tobat ini Allah akan ampuni dosanya. Makanya di alam kubur Allah kasih selamat. Amin ya robbal. Bu, kalau bicara mati ngeri ya. Hampuranya para kesepuhan nu geus huisan mah komo hampura ieu. Ngomong paeh rencodan karaeh. Padahal mati itu nggak mengenal usia kan. Usia itu hanya angka. Jangan bilang isi sudah tua, semua bagaimana perawatan, bos. Jangan bilang suami letoy, semua bagaimana permainan, kawan. Ya iyalah. Kajenting doyok budak ngora, awak gede, nginum obat kuat. Ih, belum tentu kadang unclak ancle. Ku pamajikan karak digeolkeun ngaburusut. Semuanya bagaimana permainan, kawan. Kiu kiu. Ya, bareng-bareng ya. La ilaha illallah Muhammadur fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Di dawam ya, tiap habis sholat 4 kali. Punten, misal habis sholat saya langsung harus bawa motor, langsung harus nyupir. Nggak apa-apa sambil nyupir. Paham? Langsung jalan kerja, nggak apa-apa. Jangan pernah ditinggalkan. Kenapa? Karena kita nggak bisa pakai amal orang lain. Ibu mati, suaminya kiai, ibu pakai amal suami nggak bisa, pakai baju suami juga nggak bisa. Paham? Paham? Belajar untuk mandiri. Karena kita akan selamanya sendiri. Orang yang kamu cinta tidak akan selamanya ada. Orang yang kamu percaya nggak bakalan selamanya setia. Walaupun manis mulutnya bilang sayang, akan pergi ketika hatinya terluka. Bahkan bayanganmu saja akan meninggalkan kamu di saat malam sudah gelap, kawan. Jangan bergantung kepada manusia, nanti kamu kecewa. Wanita harus punya prinsip, daripada punya suami selalu tersakiti, lebih baik hidup sendiri. Kulu kulu, bo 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 bo. Second gacor. Allahu Akbar. Ih. Ganeng lah. Parah ya babaturan loba ya. Parah ya, parah ya. Nya, Bu, Bu. Di alam kubur itu gelap katanya. Kan saya belum dikubur. Terus aing bebongkong. Ya Bu ya. Bu, alam dunia dengan alam kubur itu lebih panjang alam kubur. Buktinya orang tua kita, kakek moyang kita masih di dalam kubur, belum ngetem di mall. Bener nggak? Satu bocoran lagi, di alam kubur itu nggak mati, hidup. Jadi yang punya rencana mau bunuh diri pending dulu ya. Kamu salah info bos. Ih kacau. Aing disebut kacau. Bukan kacau, wajahnya berantakan. Bu, dengerin ya. Kan sekarang banyak bentar-bentar bunuh diri. Kenapa? Himpitan ekonomi, tekanan ekonomi, galau, dipikirnya dengan mati selesai. Kamu kecolongan. Salah info bos. Harusnya 74 kamu pasang 47. Kuluk-kuluk. Iya, lain gua naon, aing pernah kedatangan tamu. Inget beta, urang Jakarta Utara, moal dibejakeun ku aing lemburna. Datang. Pajahna aing meureun kiai multitalenta. Pak Kiai, kira-kira yang keluar minggu ini nomor berapa? Pan aing teu ngarti. Maksudnya gimana saya nggak ngerti. Mana culak, cilek. Saya itu biasa masang kiai. Aing inget karena porkas kan baheula. Kamu mau nanya buat dipasangin? Iya Pak Kiai minta berokahnya. Ih blon. Pulang. Ngamuk aing panik. Pulang. Ya aing loba tamu izin. Pulang. Pulang. Enggak, pulang. Dibalang ku aing make sendal. Guaprok. Mabur. Sendal aing dicokot. Aing nomoran 42 dipasangan. Keluar beneran. Goblok. Awasnya. Hati-hati ya. Hati-hati ya. Ih, 42 42 ih parah. Nek dipasangan juga anak budak ya. Ulah dusun. Bu, di alam kubur sendirian loh. Mana anu suami ngomong cenah, aku cinta padamu. Tak ada yang bisa menggantikan dirimu di hatiku. Percayalah, hanya guludug yang bisa memisahkan kita. Ngising cenah helm. Mangga. Assalamualaikum. Mangga, mangga, mangga. Kadang ya, Bu. Nusok amis mah sok busiat. Ya, Bu, di alam kubur sendiri. Makanya ya, mohon maaf. Saya juga bukan orang benar, Bu. Lamun aing geus bener mah moal tengah puting neangan ka joka dia tuh. Saya juga minta didoakan ya, Bu. Mudah-mudahan sehat walafiat. Amin. Mudah-mudahan urang kabeh babarengan dina surgana Allah nya. Kiai ge can puguh lah kiai ge. Atuh komo lain kiai. Bu. Kasar amat sih. Ya, makanya mohon maaf kasadayana. Jadi balik deui pahala ibadah tidak akan Allah kasih di alam dunia, dikasihnya nanti di akhirat. Itu dari mulai alam kub. Kenapa nggak dikasih di dunia sih kiai? Kan anak ustadz juga butuh makan. Anak ustadz butuh paket. Tuh, saya tambah check out pan. Iya, dulu itu yang mata keranjang laki-laki, sekarang mata keranjang wanita atau kayak keranjang koneng. Si saya tambah check out, check out. Bukan sombong ya, lain agulnya amit-amit. Abdi mah segara, nyari isi itu orang kampung. Awet orang kampung mah. Kuluk kuluk, bobo boy, api. Aing dua kali mepanggil si eta stres aing mah. Sepertinya harus mengeluarkan ilmu bobo boy. Karena ada lawan dari makhluk langka yang hampir punah. Aing ngimpi naon panggih jeung nu kieu nya. Ieu gogodan sugan. Bu. Bu. Jangan ya, Dek. Kenapa nggak Allah kasih di dunia aja sih pahalanya? Kan kasihan. Anak ustadz juga butuh beli baju. Anak ustadz juga nggak cukup dikasih makan MBG. Dan jeruk nah hasem. Tetangga aing geus ngeremeng bae ngomongkeun MBG. Aing mah cenah menang endog aya hayaman. Kumaha maksudna aya ge hayam aya endogan kan? Ieu mah endog aya hayaman, horeng endog jalang ka kulub. Aduh. Eta ngaceprek bae teh ibu-ibu di bibir imah aing. Ku aing dicarekanan. Cek aing ulah jadi masyarakat kupur nikmat. Sia uyuhan dibereke ku Prabowo. Kudu nuhun ka Prabowo. Atuh eta cenah kunaon nya? Rotina geus basi. Atuh salah jing. Kuduna dihakan ku anakna, dihakan ku indungna tuh ngecaprek. Geus Bu, kudu nuhun bae nya. Nuhun, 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 nuhun. Kunaon teu dibikeun di dunya? Ustad ge sarua butuh ngarokok. Ustad ge sarua butuh mitrah. Li anna hadhihi daro la tasa'u. Yang menjadi alasan pahala ibadah enggak Allah kasih di dunia, nanti Allah kasih di akhirat, karena dunia mah sempit. Ada aku sama kamu, makanya jadi kita. Dunia mah sempit. Sempit kumaha? La tasa'u ma yuridu ayyutiyahum. Enggak bisa nampung jumlah pahala yang Allah kasih buat ahli ibadah. Karena satu orang yang ahli ibadah saja ada yang dikasih pahalanya, tanahnya lega banget. Luas tanahnya 7 lapis langit, 7 lapis bumi diampar-ampar. Kalau satu orang saja pahalanya seluas itu, nanti yang lain naroknya di mana, Pok? Paham? Makanya dunia nggak kuat nampung. Ya otomatis dipindah ke akhirat. Akhirat mah lega sakahayangna. Alasan yang kedua, kenapa pahala ibadah enggak Allah kasih di dunia, akan dikasih nanti di akhirat. Wali annallaha ajalla aqdarahum an ayyujaziyahum fi darin la baqa alaha. Dunia mah bakal rusak. Keur ngora mah geulis, geus kolot mah robah peot. Makana neanganna nu goreng bae, ti ngora sampai ka paeh teu robah goreng bae. Nu geulis mah mahal wedakna. Nu goreng mah cukup make keli. Hejo begeuneuh. Doang kotok menang ngagebugan. Beungeut mah caang Korea, beuheung mah Afrika. Hajupan meunang nu geulis mah urut batur, pastina mah urut nu nganjangan. Lamun kawin ka nu goreng mah kan weuteuh. Can pernah aya nu Noel ditoel ku jurig, jurigna kasurupan. Ngeri ya. Wali annallaha ajalla aqdarahum an ayyujaziyahum fi darin la baqa laha. Nu mantak teu dibikeun di dunia pahalana, engke bae pahala ahli ibadah mah dibikeunna di akhirat, lantaran Allah karunya alam dunia mah bakal rusak. Lamun kiamat kan ajur alam dunia mah. Lamun pahala ibadah dibikeun di alam dunia, duniana kiamat atuh pahalana ge ilu rusak. Kasihan, mana jeung di akhirat. Sabar ya Bu, sabar ya Dek, jangan cocorowokan ya Dek, sabar, sabar ya Dek. Kalau bisa 50.000 cukup buat seminggu ya Dek. Ya makan sama kerupuk we kerupuk, caian caian we kusia. Sok, makana yuk husnuzon sama Allah ya. Husnuzon sama Allah ya. Kenapa sih aku harus selalu sendiri? Mungkin kamu terlalu mahal untuk dimiliki. Abdi baheula baheula yo. Zaman masantrennya pas lagi imut-imutnya. Eta ieu ka aing teh hewa jasa ieu budak ieu. Aduh, manggih lawan aing ya. Allahu Akbar. Baheula pernah bogoh ka awewe keur masantren, ku aing didatangan. Jawabnya nyeri. Sorry ya, wajah kamu bukan level aku. Sepertinya aku harus membuka penyamaran sebagai CEO. Atuh nyeri atuh aing. Disebut wajah kamu bukan level aku. Lain nyamar, beungeut tah teu kabuka. Ih nyeri. Cik cik urang mah nya, cik urang mah cukup dengan kata-kata yang halus. Mungkin belum saatnya untuk bersama. Gitunya. Ya kan Allah nggak bakalan mempercepat, Allah nggak bakalan memperlambat. Allah pasti ngasih pada saat yang tepat. Kudu kudu. Eta ku cenah wajah kamu bukan level aku, nyeri. Hajupan milih nu beungharnya. Orang kawin jeung nu beunghar mah belum tidak akan menjanjikan. Kadang-kadang nu beunghar mah aya lagaan. Kan aing mah goreng moal aya lagaan. Ye. Bu, bu, ngedrop aing mangisi, ngedrop aing ngedrop. Aduh, luhur teuing levelna ya. Jika ada level genep tereh game ya budak ya. Bu, bu, nyerinya. Kawin pan jeung nu beunghar, horeng dinya nyeri di bawah nyandung. Tungtungna mah aina, sarua eta jadi second ayeuna. Kamari aing ondangan, mainnya jaga prasmanan, ngajak seuri ka aing, ti jauh keneh cek aing no. Sorry ya, ini bukan tentang balas dendam, tapi ini tentang luka yang tak berdarah, kawan. Kulu kulu. Beuh, ngajak seuri ka aing, no cek aing. Basa-basi SKSD. Pak Haji sehat, sedang. Aing kudu rengkel aing. Heh, ya Allah, ya. Sabar. Sabar. Oh pan hese kayak zaman kere mah teu boga duit pan. Loba dulur ge eueuh nu ngaku baraya. Geus loba duit mah setan ge ngaku dulur. Maaf ya, aku bukan bicara tentang cinta harta, sorry. Tapi aku hanya sadar bahwa rukun Islam nomor 3 dan 5 butuh dana, bos. Terus sia rek ngajakat fitrah make huntu. Ai sia rek ngalah haji ngojay ka Cisadane. Allahu Akbar. Makanya bawa boyo Lucia. Eh tata penyakitna ta. Insyaallah sabar ya, Dek. Tah, cicing ya punya. Ya, nu penting urang heuh nya. Huha heuh be poho eta ka hutang. Ya Allah. Insyaallah bae nya. Luar biasanya. Bo, al istiqomah dilawan, senggol dong. Makanya hijinya punya, mohon maaf. Satu yang harus kita tanamkan. Allah itu nggak jahat sama kita. Allah sayang sama kita. Kunaon urang maksiat, loba ninggalkeun salat, tapi urang ku Allah tegera dipaehan, dihirupan bae. Allah sayang. Allah nunggu sampai kamu sadar. Ayo merapat. Kalau sudah mantap, menikahlah. Kalau sudah mantan, lupakanlah. Kukuk beluk. Ya punya, sing hade, ingat ya. Semuanya berproses ya Bu ya. Nggak ujug-ujug jadi sukses ya Bu ya. Pendosa tidak akan selamanya menjadi pendosa ya Bu ya. Orang jahat punya masa depan, orang soleh punya masa lalu yang kelam ya. Insya Allah kita akan dibersamakan lagi nanti di Yaumil Mahsyar dalam keadaan selamat, amin. Ya, insya Allah nanti kita Allah kasih taubatan nasuha ya Bu. Titip dari saya, separah-parahnya kita, sebiadab-biadabnya kita, jangan pernah ninggalin ngaji. Kalau ada pengajian, kumpul, sudahlah. Nanti yang banyak dosanya Allah ampuni, yang sudah istiqomah, Allah pertahankan istiqomahnya sampai menjelang wafat. Cuman satu, jangan pernah dendam. Jangan pernah benci dengan siapapun. Hayang teu jadi orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad. Hayang teu jadi orang yang paling dirindukan Nabi Muhammad. Caranya mudah, maafkan orang yang pernah melukaimu. Ya. Wow, Allahu Akbar. Nya. Luka itu tak punya suara, terkadang air mata jatuh tanpa bicara. Nah. Oh, kumaha sia bae. Aing mah iluan. Mudah-mudahan nanti kita Allah kumpulkan kembali dalam surga firdausnya Allah ya. Assalamualaikum. Sehat Abah? Alhamdulillah. Mohon. Ya Bu ya. Tadi kita baca bareng-bareng lagi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Mudah-mudahan uraian ini bisa bermanfaat buat kita semua ya. Mohon maaf atas segala kelancangan dan kekhilafan. Bisi penasaran keneh, masih senang dengar ceramah saya keneh, gampang ya Bu. Besok jam 8 pagi setel Indosiar pasti aing moal aya di dinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.